Bismillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan kasugri pamiarsa, sampurasun wargi-wargi sadaya. Mitra kaum dangu anu mulia, urang tepang dangu deui dina pedaran acara dongeng enteng, dina rarasan ayeuna Kang Gilang masih medar hiji carios anu aya patula patalina sareng legenda urang Ciamis. Onom jeung Pulo Majeti kasugri pamirsa. Legenda urang Ciamis anu teu sudah ku jaman. Tug nepi ka kiwari, urang rancah jeung sabudireunana tetep percaya yen bangsa Onom teh aya. Ieu carita rekaan teh dumasar kana kapercayaan masyarakat dirinya. Aya sawatara kajadian anu kungsi ditulis dina buku Onom jeung Rawalakbok. Eta Yasana Erdana Dibrata anu jadi bahan inspirasi gubragda ieu carita anu dipedar tur ditulis ku Paan Merdeka Permana. Paan Merdeka Permana salaku penulis atanapi pengarang sareng sim kuring minangka juru dongeng anu medar ieu carita sate acana bade tamada ka kulawarga katu turunan bendara wadana ranca anu kasabit-sabit dina ieu carita. Ieu carios teh dikawitan ku nanjungna hiji raja nu katelah Prabu Selang Kuning, nyaeta raja kerajaan Biratakarta ti Parakan Moncang anu diperihpati ku galuh pikeun nyaatkeun ranca tawarawa ngan sanggeus hasil ngadon ngadegeun kerajaan sorangan di Pulo Majeti tepikeun karek diperangan ku galuh. Tah pikeun nyinglar patelak, Prabu Selang Kuning milih ngerin peti wadia baladna pindah ke alam sejen. Kasugri pamirsa, ari wewengkon rawa Onom teh kiwari mah pernah na asup ka wilayah Kota Banjar. Ari samemeh nama kaereh ka Kacamatan Ranca Ciamis. Kasugri pamirsa, dinten ayeuna kasugri pamirsa urang tos nincak bagian ka-21. Kumaha padaran ieu carios salajengna kasugri pamirsa? Mangga urang baris sami-sami ngabandungan hiji carios anu dumasar kana legenda carita anu hirup tur masih dipercaya ku masyarakat Ciamis, Kota Banjar jeung sabudeureunana. Dina judul Rusia. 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 Rawa Onom. Rawa Onom. Rawa. Rawa. Rawa Onom. Rusia. Rawa Onom. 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 Rajan jaka bantangin mah ukur seringa hehe. Lendra lempang apruk-aprukan dina sampalan anu lega upluk aplak. Ngan disakuriling bungking sampalan teh papadut menisakitu kandalna. Lian teh eta angin menililimbungan awak Lendra ge sakapeung rarampeola. Sakapeung dadalik degan sebab katebaku nyaona angin. Nah kaula teh kudu terus lempang nuri sampalan hei cakapan tangin. Cek Lendra bari kekereceman ku sabab panona karasa perih katebakku gelembungna angin. Nya terus weh laju ka hareup tembal sora jaka bantangin. Nandek naon kalau dititak lempang ka ieu tempat lah har. Ongkoh andika tendek neangan di mana si Anggawira ayana len tembal jaka bantangin. Memang benar gitu, sebab kaulah kudu nalek maneh nah kabaut kana pola-pola eueuh-eueuh atau ukur ka babawa wungkul ceuk Lendra. Nya lumantak sok laju ka hareup engke ge bakal kapanggih di mana ayana si Anggawira ceuk jaka bantangin deui. Nya sebutkeun di mana
Oke, menandai kagis capek. Bakal kapanggih kira. Omong jaka bantangin. Nuwer siapa? Maknya kau lah kudu pae. Lang layu senhela aku sebab capek kok kerusukan di tempat iya. Omong lendra ambek sebab melah sampalan teh bangga pisan dan jajalanin teh nyarumpilnya barece. Ari boga kahayang, kudu dibarengan ku tekad anu kuat. Saterusna usaha anu mayeng. Ulah geleduk ces, tembal jaka bantangi. Lendra mah henteu nembalana naon ka sugri. Sukuna sanajan geus karasa pareurih alatan nincak cucuk rungga. Terus wae mubrut ka hareup nuturkeun ka hayang sora jaka bantangin. Henteu salah omongan jaka bantangin teh. Sabab sanggeus suku Lendra ditingkuheun balas leumpang cape di hareupeunana ka bireungeuh. Aya tangkal hiji nenggang jangkung jalungju. Ari dina awak tatangkalan tebet kabirengeh aya angga wira anu sakujur awakna dibagudan ku tambah. Lain tambang belagu. Awak si angga wira teh keribulit ku welas-welas orai sendok cek sora jaka bantangin. Mane do belagu mah tangkal sakit tu pada agna maknya orang sendok sanggup melit dan mual tak ukur ku panjang awak orang sendok jek Lendra malik nyalah ke tenjo atu sing deket omong jaka bantangin deh ngan sewaktu Lendra rek ngedeketan tekenya hoan kumah memetina ujug-ujug dikepung ku kelah sulas jama. Eta jalma teh dedeg pangadegen arane sakujur kulitna sisitan badi sisit orai awakna jangkung langkoyang malah deket-deket ka ngalegeceng panjang gadona bae carane. Ayo ayo iya gening sija kapantangin deh benar si Kanjeng Prabu. Hiji waktu ieu mah kalupa didatangkan dia. Ayo para ganja, urang jangka laki ieu mah kaluh. Dibutang awakna nyanyawana, da kitu jeung raja urang ge. Omong salah saurang anu gadona pangcameuhna. Saha andika sakabeh? Jeung naon perluna make endek nyangkala kaula? Ceuk Lendra tah kita. Ayuh, ieu wang geluk ngajagona bae karep. Bantangin. Cik urang Pulau Majeti andika gagah sakti Mandraguna. Da cik bangsa Siluman orang mah andika teuweuh nanaon. Omong si Cameuh. Samemeh Lendra nembalan sora jaka bantangin kadengeng harewos. Cing tanyakeun ku Andika. Cik saha eta omongan teh? Nah cek Raja Siluman Orai nuka telah sisisit perak. Omong jaka bantangin nitah kalendra. Came cek saha pajak olah tepuka jejaten teh. Nah cek sisisit perak ha. Omong Lendra nuturkeun ka hayang jaka bantangin. Tapi cek raja dijaluhurin raja. Nyaita Kanjeng Prabu jaka sampiren. Nya inya na anu nyebutkeun yen Andika anu nelah jaka bantangin pangabdi jati jataiku ku bangsa Siluman Orai. Omong si Tamu bari awakna lunggak linggek jiga anu rek ngibing ketuk tiluan. Ngadenge omongan si Tamu ngan barakatak be jaka bantangin teh seuri. Ngan bae serina jaka bantangin teh ukur kadenge ku Lendra we wungkul. Naon sama ke seri segala lah, omong Lendra. Nang ada aing mah teu ngajak seri ka Andika hay bantangin. Jeuk si Camu salah sangka padahal Lendra mah nyarita teh ka jaka bantangin nu nyangkaruk dina jero hatena.
Lain kamane aing mah ajak Sumarita teh, jeung Lendra. Mentong ribut, sok aja nama omongan kasih cameh teh. Yen bangsa siluman orai kalah ka sosorok kojor, mun aduh hareupan jeung kaula. Sok nyarita. Omong jaka bantangin. Andika kabe. Ukur sosorok kojor mun aduh hareupan jeung kaula. Alix ya, nyingkah tong ganggu. Jeuk Lendra nulak cangkeng. Ngan bae batan ngagugu si cameh katut balad-baladna kalah ka nyebrut ka hareup narajang Lendra. Anu ditarajang mungguh riwaseun da disangkana nyawana teh keur kaancam-ancam. Ngan bae waktu musuh ngadeukeutan, sapasang dampal leungeun Lendra jiga oyag sorangan. Hiu, hiu, gaprot, gaprot. Saban dampal leungeun saban kadenga anu ting kawawong. Kituna teh bari awak pupuntiran, malah ari geus capek muntir mah ngan golepak bae ting jalah jar. Cek aing ge teu meunang dipejaan nya tuh. Duh. Sia kabeh ukur deuk sasoro kocor. Omong Lendra niru-niru naon anu dicikeneh diomongkeun ku jaka bantangin kana ceulina. Anu can kabeunangan ngarasa panasaran, naon sababna batur-baturna ukur sageprakan ting jarongkeng. Lumantak manehna nyobaan ting salebrut narajang ka hareup. Tapi pikeun sakitu kalina leungeun Lendra lir anu hirup sorangan ngaheumpat miheulaan. Geprak, geprak. Kawawong ting jarari. Ayuh, ayuh, geus eureun euy, mentong dilawan. Dedela omongan Kanjeng Prabu jaka sampireun teh. Nyalahan pisan. Buktina urang sakabe teu bisa meruhkeun si Jaka Bantangin. Ayo para kanca, akut anu tatu, urang laporan bae ka raja urang. Cek anu masih kena salamet. Kitu na teh bari jeung ngaringkidan batur-baturna anu bieu tinggal loler. Kamana orang anu ngabeulit awak anggawira teh nya? Ngadadak areuweuh geuning. Cek Lendra nyarita sorangan. Munggu aneh da balad siluman ora ge ngarada klusles bieu teh. Malah ari geus kanyahoan aman mah Lendra ge nyampeurkeun Anggawira anu jiga nuripuheun balas dibelit orai teh. Nah Andika mah kaya di dieu Anggawira. Ceuk Lendra. Nu ditanya can wae kangajawab. Kajaba pepolongkingan jeung babatek. Jigana teh awakna karasa nyarer. Panjang dongeng nama. Omongna masih keneh babatek awak. Nah si sampirin bet apalin ke kau lah. Apa nanti heula Andika kukala dititah laporan. Yang jaka bantangin geus dipaehan ku Andika jeung si Surajaya. Jeuk Lendra inget kenapa pagah manehna. Waktu Anggawira dititah ku jaka sampirin maehan jaka bantangin. Jaka sampirin curiga yang kau latih megag hati dina mantuan cita-cita maneh na anu deuk kabaruntak. Ku sabab itu kaula dicangkalak jeung disiksa bebeakan. Kaula dititah balak kayen sabenerna can hasil maehan jaka batangin. Akhirna kaula oge balak kayen sabenerna hate teu merean mun jaka sampirin buka talajak itu. Malah akhirna kaula nuding yen sabenerna jaka sampirin kikituan teh lain hayang mantuan anu jadi bapa anu pajah hayang baruntak. Ieu mah estu ka hayang masorangan bae. Jeuk Anggawira. Kumaha? Nah sampireun ngaku kana paripolahna? Jeuk Lendra tumanya. Memang gitu. Akhirna jaka sampireun ge balaka yen eta sakabeh estu cita-cita sorangan bae. Nu jadi bapa nanya tanah patih wirabang sama saeutik ge teu apaleun kana rengkang paripolah jaka sampireun. Kurang ajar teh sampireun teh nya. Omong Lendra, Anggawira mah bati rumeng hap wae. Olah si sampireun geus ketohyan ku urang kraton. Malah patih wirabangsa disangkalak pikeun diasupkeun ka pangberokan. Aduh,
atau ulah dagi pati wira bangsa teh. Henteu gaduh dosa nun, ceuk Anggawira. Numatak, hayu Andika melu ka kaula. Terangkeun saestuna ulah aya nu dibuni-buni. Ceuk Lendra, atuh Anggawira unggeuk tanda satuju pisan. Ngan kakara oge rek cengkat bet ka tembong beungeut nangaradak pias. Buah-buahnya pokna, buah-buah naon euy? Omong Lendra keru, nya buah-buah bapak kaula ge. Milu dicangkala. Mun sararea geus apaleun yen kaula nu jadi anakna kungsi kapanggih babarengan jeung Jaka Sampireun. Ceuk Anggawira hulang jentul. Lendra ge ngahulang milu mikiran ari sakanyaho manehna mah urang polo majeti can aya nu bebeja yen Anggawira sok gererejengan jeung Jaka Sampireun. Ngan teu mustahil akhirna eta beja teh tepi. Namata kayu bae urang muru karaton. Andika kudu bebeja nu sabenerna kajadian teh. Ceuk Lendra. Tur ari geus kitu mah duanana ting belesat ninggalkeun sampalan. Sugri pamiarsa tunda lalakon Lendra anu keur lalampahan jeung Anggawira muru karaton Pulo Majeti. Ayeuna urang ngabandungan kajadian sejen. Balad siluman orang anu dipingpin ku si Camuh geus mangadep ka Jaka Sampireun. Walah Kanjeng Prabu. Nah bet ngabohong ka kaula. Henteu mere beja anu sabenerna. Ceuk si Camuh jiga tugena. Har. Nah soal naon ieu teh? Omong Jaka Sampireun. Anu keur diuk dina korsi ukir di tempat panyumbutanana. Atuh daradad bae si Camuh teh nerangkeun pangalaman anu kungsi lumangsung di sampalan teh. Kaula katuh dia balad-balad geus nyepung wakul buaya mangap. Sakumaha ceuk panyaur Kanjeng Prabu yen si Jaka bantangin ukur sageprakan teh. Geuning buktina. Nya buktina kumaha? Cumuhun heueuh. Buktina mah ukur sagebrakan ceuk si Camu. Tuh bener pan. Nya tapi sagebrakan teh nya kaula sabatur-batur. Omong si Camu. Har. Kalah kitunya. Jaka Sampireun ka tembong kaget. Cumuhun heueuh. Dampaleungeun si Jaka bantangin. Geuni ngaluarkeun angin panas lilembungan. Eta sakitu di sampalan Tegal si awat-awat. Angin tiis ngagelebug. Nah atuh jadi ngadadak panas nyongkap sawaktu si Jaka bantangin. Ngahumbatkeun dampaleungeunna ceuk si Camu. Uluh. Nyaho kitu? Omong Jaka Sampireun calangap. Nya heueuh kitu pisan. Basa dampaleungeun eta mangkeluk diheumbadkeun. Angin panas dilimbungan nyongkap. Neretep lir meuleum awak. Heap-heap jiga panon poe ngadadak murak ninggang lemah. Aduh ambuing kaula sakabeh hampir tiwas. Teuk si Camuh jadi gogoakan. Uluh kutan kitunya. Puguh kitu pisan. Jadi boro-boro kabisa maehan si bantangin ya. Atuh boro-boro Kanjeng Prabu. Ari si Anggawira kumaha? Pan sanggeus dipake eupan, kuduna mah langsung dipaehan lain. Ceuk Jaka bantangin jadi inget ka Anggawira. Boro-boro inget ka maneh kamaehan si Anggawira. Cilaka. Cilaka aja mayo. Jaka Sampireun jiga nuruas. Dah henteu cilaka si Anggawira mah non. Ceuk si Camuh salah sangka. Lain eta. Aing mah nyebut cilaka teh nasib urang. Ayo gerowan si Surajaya. Gerowan. Hei Surajaya. Kadieu sia. Kadieu. Ceuk Jaka Sampireun gogorowokan.
rada lila antara anak lol Surajaya bari pakaian ngaleleke. Kasugri pamiyarsa, urang asa heula yuk Kang, hantem wae ngadongeng mana geus ngecupruk kitu tah, geus ngabudah tah sungut. Heuh nya. Nya tah, kasugri pamiyarsa mangga urang asa heula ngaso ah. Nu bade ngopi mangga eta mah. Ah, akang mah deka cai wae heula lah. Nya sok ngaso heula nya kasugri pamiyarsa, urang lalason heula ngaso, ngaso heula. Sampurasun. Sampurasun. Cangkurileung sejamidang. Sejamidang. Cangkurileung. Pak Ojang rek naros, Pak. Nanya naon, Ojang? Upami hiji lilin hurung, terus ditutup ku gelas, Pak. Terus lilin eta teh parem. Anu kitu teh nunjukkeun naon teh, Pak? Eta teh nandakeun yen teu aya hawa dina jero gelas. Salah atuh, Pak. Naon atuh? Eta teh ngabuktoskeun yen jalmi kirang pada melan, Pak.
jen dina soeta lir kalangka nunga kupai cinta nu enda mekarna hate. Sampurasun, Sampurasun. Cangkurileung, Sejamidang. Sejamidang. Cangkurileung, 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 Cangkur, Cangkur, Cangkurileung. Benernya, oi, bahasa Inggris jeung bahasa Sunda mah meni lalawan pisan, oi. Lawan kumaha ari lain? Eta kecapna sarua tapi beda hartina teh euy. Saperti kecap naon tah? Saperti black. Kumaha kitu? Pan dina bahasa Inggris mah black teh hartina hideung. Ari dina bahasa Sunda? Dina bahasa Sunda mah black teh hartina bodas ya euy. Cek saha hartina bodas? Buktina lamun uing meuri kurupuk sia black ka warung, dibari teh kurupuk nu bodas. Jelas jadi black teh hartina bodas. Kumaha kan? Sabada ngaso? Tuh kan, katingalina teh jag-jag deh, ya ada kisah sama. So katur derderah, diteruskan deh dongeng na. Iya oh, nuh, denuhun pisan. Kasugri pemirsa, kubargi cik kopi nangis di ampihan deh ku, iya si oo. Tuh orang teraskan deh dongeng nanya, mangga ah. Siap kabar yun deh, kabar yun ah. Orang teraskan deh hanca dongeng na, mangga. Wilu jangan dangukun, dar ah. Kunaon eta celana pangsi meni ngaleleke jiga tas morosot euy. Cuk jaka sampireun molotot ambek. Cumohon, cumohon kulan. Surajaya ngababener celana bari rampang rempeung. Naon cumohon teh? Boa maneh tas ngulinkeun bikang ae. Nya. Boa ku maneh mah digawe seutik upah naloba. Hayo. Bener geura eta pakean. Andika ayeuna keneh kudu mangkat ka karaton Pulau Majeti. Cuk jaka sampireun. Barok, kumaha mun jisim kaula dicangkalak nun? Tembal Surajaya ngaradak pias. Moal waka, sabab urang karaton can apaleun yen Andika ulah ilu ka kaula. Tembal jaka sampireun. Ari jisim kaula ngalantok ka karaton teh nya bade ngadonaon kulaan. Surajaya tumanya bari angger miris. Atuh darada jaka sampireun rangkeun tugas ka karaton. Tepungan selang kuning. Wadaw. Nah siya makasihan, apanan siya macan katohian gabung ka aing siya. Jaga sampirin ngeradak kasar pisan ta caritana. Nah jisim kaula kedah naon mangadep ka Kanjeng Prabu Selang Kuning teh. Jek Surajaya. Naon? Dedengan teh siya nyebut Kanjeng Prabu Selang Kuning. Omong jaga sampirin. Eh hilap. Nah kedah naon jisim kaula mangadep ka si Selang Kuning teh non. Jek Surajaya. Malikan deui ucapanana. Daradat jaka sampireun nyaritakeun pamaksudanana. Kaula ngajudi si jaka bantangin pasti mawa si Anggawira ka karaton. Anu maksudna mah titah bebeja yen kaula geus ngayakeun polah-polah eueuh eudeuk ka baruntak. Tah, samemeh mah eta beja tepi geuwat si anu laporan. Ceuk jaka sampireun. Kedah laporan kumaha non? Bejakeun we si Anggawira geus semiuk jeung bapana nu ngaran Adipati Rangga. Oge geus semiuk jeung si Jaka Bantangin. Maranehna eudeuk bantuan kaula pikeun ngabaruntak. Ngarti teu? Ceuk Jaka sampireun. Ah, ngartos kaula non. Tangtos maksudna mah sangkan si Jaka Bantangin katut Adipati Rangga, oge sami dicangkalak, diberok jiga tuang rama. Ceuk Surajaya. Tah, si geuning pinter. Kucara kitu di karaton mulai kekuatan deui. Sebab jalma-jalma bedas geus dicangkalak. Kaula oge ngaridokeun bapa kaula dicangkalak dabongan enyana teh. Teu nurut kana cita-cita kaula. Ceuk jaka sampireun. Jenggot ku siap heulan.
mere laporan kasih selang kuning. Omong Jaka Sampirin deui. Harita kene Surajaya murupusir keraton Pulau Majethi sejam mere laporan palsu ke Kanjeng Prabu Selang Kuning. Campurasun, cek Surajaya bari gempor mangadep ke Kanjeng Prabu Selang Kuning. Rampes, gening Andika si Surajayanya. Lain Andika teh sobat teh Jaka Sampirin. Saur Kanjeng Prabu ngebeledi. Atuh Surajaya ruwasna kabina-bina. Sanes nun, sumuhun. Namung dajisim kau lama. Surajaya cetaritana bari benget pias. Andika geus biluk kasih Jaka Sampirinnya. Awas, ulah sambatkan nyayanya. Saur Kanjeng Prabu cengkat bari nulak cangke. Surajaya beki pias bae ngan bae maehna inget kana reka perdaya. Anu ku Jaka Sampirin kudu ditipukeun, kudu ditepikeun ka Prabu Selang Kuning. Jisim kaula henteu rumaos ka baut kana polah karaman kaula nun. Malah mah jisim kaula dongkap ka dieu teh seja unjukan kana naon-naon anu jisim kaula kasaksian kaula nun. Cek Surajaya mimiti nyeun reka perdaya. Demi Surajaya cacarita sarupa kitu, atuh Kanjeng Prabu janten panasaran. Sok, laporkeun naon nu ku Andika kabiringe. Tapi awas mun ngabohong. Tan wande Andika nampi hukuman. Saur Kanjeng Prabu. Bari awakna ngadegdeg jeung beungeut pias Surajaya nerangkeun naon anu geus diparentahkeun ku Jaka Sampirin. Jisim kaulah seja laporan. Wireh anu tos kabaud gana polah karaman mah. Taya liat iwal tipun angga wira kaulanun. Cek Surajaya. Nguping eta laporan atuh Kanjeng Prabu kalintang kagetinana. Lain si angga wira mah anakna Adipati Rangga. Nah Andika teu apal. Yen Adipati Rangga teh hiji senapati anu satya satuh ka kaula. Saur Kanjeng Prabu. Atuh cedok Surajaya nyembah hormat beri angger awak nang ngadegde. Tepindo damel Gusti Prabu. Jisim kaula oge terang wireh. Ari Kanjeng Adipati mah estu satia satu huka Kanjeng Salira. Namung duka atuh pun angga wira kabaud kan ulod-ulon kejahatan. Rupina inya nateh kagoda ku cariosan pun Jaka Bantangin. Omong Surajaya mimiti nancepkeun pitena. Baruk. Nah bener si Jaka Bantangan oge gabung kana kegiatan si Jaka Sampirin. Saur Kanjeng Prabu geus reuas deui bae. Henteu pindo damel. Mung eta anu ku jisim kaula kaperhatoskeun mah kaula nun. Tembal Surajaya geus sumembah deui bae. Jisim kaula tos sababaraha kali kaawaskeun wireh angga wira sareng Jaka Bantangin teh gawena deureujeungan bae kalonan kaula nun. Cek Surajaya deui. Cing. Gero Adipati Rangga, saur Kanjeng Prabu marentah ka gulang-gulang. Tur henteung silila antarana kurunyung Adipati Rangga. Sanggeus ieu papatih mangadep ngandaradad bae Kanjeng Prabu nyarioskeun naon anu geus dilaporkeun ku Surajaya. Atuh demi narima eta laporan awak Adipati Rangga ramoh poy lir kapas ka ibuna. Nyanggakeun beung teuk-teukeun, tikorogorokeun rumaos. Jisim kaulah teu bisa ngatikan didik pun anak. Namung naha ieu pun Surajaya kolu tiasa laporan sarupi kitu. Sok padahal salami ieu. Pun anak teh kaditu ka dieu teh teu weleh irit-iridan sareng inyana. Malah sakatarang jisim kaula nya pun Surajaya anu nya nyandak pun anak supados cacaketan sareng Jaka Sampir. Saupami pun anak kabaud piraku pun Surajaya henteu. Ceuk Adipati Rangga. Sorana anca jeung halon tapi eusi caritaanana nuding yen teu mustahil Surajaya oge milu kabaud. Ngabandungan omongan Adipati Rangga Kanjeng Prabu ngahuleng raga meneng. Ari Surajaya anu diomongkeun hatena ngalaketai da sieun ekolna katohia. Rumaos,
Ari kantos sasobatan teh mah. Namung sabaran tos terang yang jaka sampirin ge. Kaduh niat hasud. Jisim kaula mah teras misahkeun maneh. Ari pun angga wira kalah ka beki masket ka jaka sampirin. Angot sabaran tos diojok-ojok ku pun jaka bantangin mah. Pun angga wira teh kalah ka beki caket sareng jaka sampirin. Cek Surajaya geus manggihan reka perdaya anyar deui jang nebarkeun fitnah. Kurang ajar si Jaka Bantangin. Humayua kakaula caritana jiga jelma bener. Ari satu kageun mah kalah ka Yunita kitu. Adipati Rangga ngegrendeng sorangan. Gusti Prabu, ulah Rangga tinggali ulah dugi ka Ewen. Ewen mayunan ieu masalah. Jisim kaula teu geuneuk teu malekmeuk. Palias make ngijing sila bengkok karaja sareng ka negara. Namung perkara si Angga Wira saupami leres ngabukti inyana janten uwa-uwa mual sahadai anu ngahukumna iwal di jisim kaula anu jadi bapana Gusti Prabu. Cek Adipati Rangga sanduk-sanduk tapi ditungtungan ku ngucapkan sumpah satia. Sabot keur guntreng kitu ti luar karaton datang laporan gulang-gulang anu nyebutkeun aya Jaka Bantangin nu dibaturan ku Angga Wira. Keur ngadatangan karaton, Adipati Rangga rikat cengkat bari luncat muruk kaluar. Ana geus jonghok jeung Jaka Bantangin anu leumpang pairing-iring jeung Angga Wira ngan gantawang bae nyarekan lak-lak dasar. Hei Jaka Bantangin, andika ulah mawas asar ka anak kaula si Angga Wira, andika kudu nyaho. Si Angga Wira mah terus jalma-jalma satia ka negara. Ulah disaruakeun jeung andika turunan jalma hianat. Cek Adipati Rangga jiga ngutik-ngutik ulah mandi ngahudangkeun macan turu. Ngadenge eta pangjejeleh Lendra Kerung Halisna sabab da manehna mah henteu ngarti naon ka sang tukang na Adipati Rangga cumarita sarupa kitu. Ngan bae harita keneh Jaka Bantangin ngaharewos kana cilin ngabejakeun naon pangna Adipati Rangga cumarita kitu. Cek Jaka Bantangin tilu patih satia teh sabenerna mah hirup silih saingan hayang maranehna anu pang dipercayana ku Kanjeng Prabu. Eta teh nya eta patih Wirabangsa, Adipati Rangga jeung patih Walang Sege. Nu pang saktina teh eta patih anu tiluan teh nya eta patih Walang Sege. Ngan bae sawaktu Prabu Selangkuning ngajauhan urang galuh tur milih kabur ka alam gaib jara di bangsa Onom. Ari patih Walang Sege mah teu milu asup ka nagara Onom. Tapi tetep bumen-bumen di kerajaan manusa nyatana kerajaan galuh. Sawaktu elmu gelebug angin diturunkeun ka anakna nyaeta Jaka Bantangin, nu jadi anak mah malah dititah babakti ka nagara Pulau Majati. Sirangga sirikeun ka bapa kawula. Sabab sanajan bapa kaula teh milu ka Prabu Selangkuning, tapi ari raja mah teh cua ka bapa kaula. Ari kahayang Sirangga, bapa kaula teh dimusuhan tur kaula anu jadi anak na ulah diaku di Pulau Majeti. Cek Jaka Bantangin rangkeun naon pangmatina bibir Adipati Rangga kaluar omongan sugal sarupa tadi. Sabot kitu ari Adipati Rangga mah haben wae nya campah Jaka Bantangin. Hei Bantangin, eueuh ka era make ngulunu ka dieu. Atawa nah maksudna andika teh nangtang-nangtang bikin disangkal aku kaula. Cek Adipati Rangga bari ngahuit ka para ponggawa. Sangkan yang kalak Jaka Bantangin kadua anakna nyaeta Angga Wira. Ma, ulah waka gancang pincang. Jisim kaula sareng pun Jaka Bantangin terumaos. Terumaos kaduh dosa. Malah ayeuna ka dieu teh saja laporan ngeunaan paripolah Jaka Sampireun anu tos janten eueuh-eueuh. Cek Angga Wira, waktu mireungeuh nu jadi bapa ngagidir ambek ngan bae anu diomongan keukeuh teu bisa nahan ka ambek. Da buktinangan serentang bena rajang ka hareup. Anu mimiti di arah-arah teh nyatana Lendra anu disangka Jaka Bantangin tea. Da puguh Ari Lendra mah teu boga pangabisa ijen,
Atu waktu datang panarajang tenggelan perep teh manehna mah ukur perep. Eta perep adipati Rangga karah sama di bangbaraan. Ngan bae sama meh tonjokan antelkan awakna. Leungeun Lendra otomatis nyolodor ka hareup. Sawaktu leungeunna nyolodor aya hawa angin panas anu kaluar karasa heheaban. Tepikeun ka Adipati Rangga oge kapaksa mundur. Mundur sababaraha lengkah ngajauhan hawa panas. Adipati Rangga, salira ulawaka babari nuduh tan karana bukti. Kumaha pang nanyarita yen kaula jeng anggawira kabaut kana gawe ewa-ewa. Jeng dei kapan harita kaula geus nyarita? Edek nalungti ka ayaan anggawira. Nabi lu gentina kerja kasampirin. Tah, ku kaula geus dibuktikeun yen manehna mah henteu kabaut. Malah anu nyata-nyata jadi bujangna jaka sampirin teh nya eta anu katelah Surajaya. Kau lanteng ngarti, ku mah mimitina eta jalma maka bisa aya di kraton. Cek Lendra bari ngareret ka Kanjeng Prabu Turgeus kitu mah merong seget ka Surajaya. Anu dipencerong ngabalieur bari hate deg-degan. Bulu pundukna ngadadak carengkat manehna inget yen sawatara waktu ka tukang ukur sageprakan pisan dihampol ku Jaka Bentang. Andika nungaran Surajaya, cing nyarita anu jujur, kumaha kajadian anu sabenerna? Nah ieu dua jalma teh bener-bener geus bilu ka Jaka Sampireun. Sakumaha tadi geus dilaporkeun ku Andika? Kanjeng Prabu Selang Kuning neuteup seukeut ka Surajaya. Ari anu diteuteup ngan luh bae tungkul bari kesang badag kesang lembut maning orolo. Sok bejakeun. Bejakeun anu saestu. Sabab kaula mah tetuman mireungeuh jalma anu sok resep bohong. Saur Kanjeng Prabu, atuh dicaritaan kitu teh Surajaya beuki kokombodan wae. Sirah nangeluk jeung mondokan jiga sirah kuya. Pamustunganana awak Surajaya teh ngan brek bae deku. Tur tekung silila beuki ngaleket bae bari ngaguk-guk ceurik ka nyanyerian. Kunaon Andika teh? Make ramah bae kitu. Buannya Andika teh geus nyieun pola culika. Nyaita ngasongkeun bukti bohong. Sok, gawat aku. Sabab di Pulau Majeti di Pantrang aya nu cumarita teluyu jeung babaderan. Ceuk Adipati Rangga nyampeurkeun Surajaya. Demi disampeurkeun sarupa kitu Surajaya buki auk-aukan menta dihampura. Sebutkeun heula. Naon dosa Andika tepikeun karek menta hampura sagala rupa. Omong Adipati Rangga nyengkatkeun awak Surajaya. Tapi anu dicengkatkeun jiga hese usi. Gawena teh ukur nyuuh we kana lante. Sababaraha kali dititah cengkat keukeuh mumul. Kurang ajar. Upami kitu mah Andika teh ngabohongnya. Ceuk Adipati Rangga bari ngajajak bobokong Surajaya. Anu dijajak bobokongna ngagoak. Padahal dijajak mah teu tarik-tarik teuing. Kakang Surajaya, ari deuk bohong teh kudu dibaturan ku kaludeung jeung kawani. Muna PSMR juga gitu nyabalukana bari katohian. Matak ya hari itu sanggup ngebohong mah. Mending jujur weh, puguh-puguh bakal selamat. Cek Anggawira ngegenggerehkeun tur sanggeus kitu mah. Manehna nerangkeun ka Kanjeng Prabu yen Surajaya teh kacida ka pangaruhan anakku Jaka Sampireun. Malahnya Surajaya nugis ngojok-ngojok bangsa siluman sangkan baruntak di Pulau Majeti. Malah numutkan laporan ieu pun Surajaya oge parantos ngojok-ngojok bangsa siluman. Sangkan ngawak ngawi ka tentreman bangsa manusia. Ceuk Anggawira deui nerangkeun hasil panalungtikan jeung Jaka Sampireun. Beuh, tapi ka kitu Andika Surajaya. Nah kurang kumaha kaula nyenangkeun sakumna abdi nagara sangkan bumetah dina babakti. Tapi naha atuh Andi kebet kitu petah. Saur Kanjeng Raja handeuleun ku pola Surajaya. Ari anu digelendeng gawena teh ngan auk-aukan we ceurik. Lamun ayeuna Andika ditalek, pasti jawabanana baris nyedekeun ka si Jaka Sampireun. Tapi najan kitu, sok kaulah hayang ngadengekeun. Naon anu jadi alasan maraneh jadi eueuh-eueuh nyieun diributan sarupa kieu?
saur Kanjeng Raja. Sanajan bari rawah riwi, Surajaya akhirna mah balakan nerangkeun ka sang tukang manehna kabaud kana polah eueuh-eueuh Jaka Sampireun. Saumpama Jaka Sampireun parantos Jendang Raja, jisim kaula bakal dibenum jantan pangkat Gusti Prabu. Ceuk Surajaya, heueuh kaula ngarti. Sangkan jalma mantuan kudu asak pangolo, ngan kaula hayang nyaho. Nah si Sampireun kalo ludeng jadi eueuh-eueuh sarupa kitu, saur Kanjeng Prabu deui. Atuh daradad bae Surajaya nerangkeun ka sang tukang Jaka Sampireun hayang ngarebut kakawasaan. Cenah mimitina mang nyeri hatekeun kana nasib anu jadi bapana nyatana Patih Wirabangsa. Sakumaha ku nagara satya satuhu tapi pangajen ngar nagara asa kurang cukup. Tiba heula Patih Wirabangsa pangkatna teu naek-naek. Saterasna Jaka Sampireun oge kapangaruhan ku ucapan-ucapan Patih Wirabangsa anu sok ngiritik wajah Raja Sabar Teuing dina mayunan urang Galuh. Padahal ku ketakna urang Galuh hoyong nyaatkeun ranca. Bangsa onom tos deueur teuing pangorbanan. Jaka Sampireun ngarasa perlu aya raja anu langkung tegas dina ngajage kawibawaan kerajaan Pulau Majeti. Nya akhirna inyana ngabenu maneh jantan raja. Ceuk Surajaya, baru si Sampireun geus netepkeun maneh jadi raja. Kanjeng Prabu Curing Hakeureuwas, sakirang-kirangna ari ka bangsa Siluman mah inyana teh parantos ngangken jantan raja. Mali sadayana kedah nyebat Prabu Jaka Sampireun. Ceuk Surajaya jadi ngagogoreng Jaka Sampireun anu satadina bakal jadi dunungan manehna. Aduh, kunaon ka make aduh? Edas pokona mah duh. Nah, kita make edas sagala. Waktosna oh seep teh. Atuh waktosna teh seep nya urang entawasan we teraskeun enjing dongengna. Tah kitu, sugri pamirsa. Rubina teh urang teraskeun diwa enjing nya. Kumargi urang kasengker ku waktos. Waktosna teh seep teh nya kapan atuh padaran ieu dongeng urang baristin deun di handeuleum sieum. Urang tunda dihanjuang siang paranti nyokot ninggalkeun. Atuh Kang Gilang nu manjen tugas sareng caoh Madonna ngahaturkeun wilujeng kantun per mios.